Nih, lain ieu teh bieu aya nu teleponnya tapi nomorna teh teu apa itu saha? Aduh. Alah, wasija. Alah, seija kemana wae? Kumaha Cagor? Oh, aing mah mau apa? Waras aing mah. Oh, eta kumaha asa teh? Ya Allah, ya Robi, mangkali di dieu teh usuk Agustusan nganeng jadi si Ija jadi tuti sudi. Oh, anak ini. Saudi. Budak nego anak. Oh, kumaha? Oh, budak mah Cagor. Man masih kena teleng. Oh, udah bangun. Kamari aing geus gantian deui joma batu rarono. Oh, udah kurang didikan eta teh. Udah dininya atuh. Lain dari mana ini raharnya weso. Waduh. Apa loba manggung ayeuna teh. Oh, kira arek balik. Alah, saya usum naon di dinya. Usum demo. Alah, saya jang wayangna sia. Lamun ke balik ka dieu aing pamawakeun pais demo. Mangga salah aing nyalung. Saya Ya, ini ada pais demo aja ya, kumaha teh. Lain ini ari bieu teh saha nu nelpon teh ibu? si Ija. Si Ija teh saha? Budak Nini. Oh, Terus dihapekeun ka? oh na buka ke dicuna. Ari bieu naon ini segala kereta pais demo? Oh, da eta mama ngabogi eta teh. Naon maksudna? Eta lauk anu digoreng terus di Astaga, eta mah atuh face mall. Oh, sudah Demo mah kerusuhan, itu unjuk rasa eta demo. Ente nu kitu teh. Demo di Pais. Di alam nu kitu teh. Oh, Pernah kasamu diri teh pernah. oh, nya eta aing sedih pengalaman aing. Oh, ini pernah gawe ka itu. Pernah. Jadi waktu paling baunga balik ke Wuhan. Oh, nya eta enak alaman deui ku budak. Sok sieun nasib percaya Ini aing. itu. Sok sieun nasib percaya mah. Bawa lama prihatin. Aing teh keur njok seuheung ieu aya sejarah nama. Oh. Da bawa lama aing teh menor. Ya Allah. Karena gasruke juga sok ieu baru teh masih boba mencrong ka aing. Tambah henongan ini teh. Jabah henong. Umurun kabeh taun. Ade aing teh rejeng dibawa ka tingkat 7. Kalau teh Kalau teng nyampak teh aya babaturanna 2. kalau ditiruan. Jadi tiruan aing teh arek diperkosa. Kita dulu atau Kita dulu kasada watana. Puncak. Atuh modal baru lucak gitu mah. Kata ini kumaha daripada korban. Untung nama aing teh daripada korban cicing we. Aha. Ganguna. Tapi hanya kal. Kumaha nya kana. Hanya kal teh kutiluan. Coba ku salapan urang teh geuna. Jok atuh ayeuna gaan. Geugeuh urang ngaran katitipan ku Icu mah kudu bener-bener ngapinana ngawaskeun anak kamana jeung tujuanna jeung anak gaula jeung saha. Oh, nyata aing teh melang tadi teh balik sakola teh hayang nonton ka dieu cenah ka benteng. Benteng. Oh, ada lomba tadi aya opret Opret. Oh, juga mama nawian. Saha ngaranna atuh? Ajeng ngaranna teh. Pilih teh eta menakan. Kurang kali. Mau ngabawa ke sekolah. Aya teh. Berani tuh.
Alisnya jadi gelok gitu. Apaan kamu memperingati kemerdekaan? Astagfirullahaladzim, makanya minum manis teh Bali. Saya nyalakan pisan ke batu mun sarawe. Lain ini eta nu kubieu. Aku make berat jadi emang jadi kali kumaha teh. Apakah orang memerangi kebersihan? Memerangi sampah? Ayo nama? Memerangi? Lain. Adia. Lain nyalakan pisan saya teh kos kaki kudu sakulan. Ikan jangan nasib mamana dicaugi. Akan kamari ku aing dibalikan sia teh dijadikan. Apa dibalikan kumaya tidak cimol? Allahu Akbar, dia dengekeun. Jadi dia teh keur ngalombakeun Agustusan memperingati. Tadi di kamu na sana nangis ketinggali rumah. Aya operet. Aya lupa katalian. Naon eta sia teh sareting asup lain. Isi buka aja seleting. Lain, ari mana bisa berhitung handeuh. Berhitungan jangan pinter. Sok sia lamun hiji tambah hiji. Hiji ditambah hiji sama dengan dua. Mun geus bisa haji pasti bisa doa. Lamun 2 tambah 2. Ditambah 2 sama dengan opat. Mun geus bisa doa pasti menang berkah. Lamun 4 tambah 4. Opat ditambah opat sama dengan opat. Mun geus menang berkah pasti kemerdekaan. Lamun 8 tambah 8. Delapan tambah delapan sama dengan 16. Mun geus kemerdekaan demi dihampelan. Atuh betang aing apa ka bikin Allah. Apa supaya lepet? Aya dengekeun. Oh, sia mah bangun dah kita ngapalkeun sia ge pasang. Anjang mah kapalkeun lama. Ini tadi pangarsa Bapak Ketua Karang Taruna Pamangkos Tengah Harewo Gitu. hoyong dipanghiburkeun ku dieu. Hayang ngahibur aya ge ngahibur. Hayang dipansulakeun. Pansulakeun. Heeh. Alah, aing mah era di dieu mah gudangna seni. Lain ini benar tadi ka Mas Ade gitu ternyata. Heeh. Biasa nama hari kolot boga pernikahan. Maka bisa itu kena ditemongkeun. Ayeuna memperingati hari ulang tahun kemerdekaan baru Karang Taruna jeung warga di Benteng. Pintorkeun supaya pada rumah. Oh, da ieu mah nu bisa mah hanteu. Ieu ge buku guru geus sintis di kian teh. Eta mereka guru urang teh nya. Oh, ayeuna mah hitung-hitung pakaulan. Sartik kamonesan tewan keluar-keluarkeun. Ini ya. Tah gitu. Ya, benar sini ini kudu Allah. Bener. Naon sababna tadi karya barudak sakitu aralusna nya opretna piraku ayeuna sepuh urang Ya gitu. teu mitonkeun kamonesan mah asa piraku teuing gitu so diajar tuh urang saksiannya ieu sini pada sulap gitu. Gue tak hiburan Sulap teh bawa lama sulap segitu sulapan. si katuni si kita tadi si kene dibere nama ketuangan di situ. Iya ge ngadan kertas wajitan kita kertas dikeun mana ya asal. Nona Nih. Atuh tadi kita tos sama naon geuning. apa tadi kapan dibere di situ aya kadaharan maloba. Ari eta dulu. Dan kertas di dahan aduh. Coba payet. Udah palai. Moal dahekeun barudak mah. Ari ini boro-boro ngeunah kertas sakit eta mah. Ada mah hakan itu ya oge. Oh dah, aduh ampun tanya.
ngerakeun Coba eta kurang pus. Coba. Kalau kabut Aduh, kilo. kabut pisan panitia isi Indonesia. Apa dia memang? Oh, geuningan eta jadi ah. Kuat goyang. Susut. Ciptane kinapuk turungna pagujud. Oh gitu kan. Umur panjang deh. Dikait masih kene iya goyang terus asik wah kompor aduh lain banyak pisan asik aduh iya masih awas matakan oge sini tika kelai gitu kumaha eta teh. Ya gitu. Eta teh tapi mang meuni teu nyangka sini teh nya. Da mangkana kamurang kali sing getol sakola. Ieu meureunnan hasil. Nya hasilna teh kieu. Hasil. Aduh. Opatnya hoyong hadiah sok naik Jang. Sok murang kali opatan nu hoyong hadiah naik ka panggung. Rupanya nanti pada HP sareng duit opat. ayo naik Orang tidak boleh lebih. Si ini akan memberikan hadiah. Ya. Sip. jago paling dia Anu jago. alif paling itu Ya. ada jar paling dia sok paling harap dia Cina. ya kasih sahana mana tegang ayo tegang salah oh cikirai dia mau konek udin ya sahana kasih beku sah sekali tadi Bayu percaya ayo lu sahana aku pakai bos Aldi. Oh, Dek Aldi. Oh, kok mah belum ada hadiahnya ya. Tuh, si Mama langsung merek hadiahnya. Aduh, lumayan. Tuh. Jadi tambahan artos. Tuh. Dempes. Saurang deui bere. Saurang deui. Kumaha tadi korek-korek wae. Ai, Tapi ramu deui. Nih, eta karunya ti karunya nih molohok. Makanya kalau surat, mau hayang hadiah, pikirannya jangan ngeras. Ulah waktu beker. Jadi uang. Tuh. Hayang jadi hadiah. Sok, hayang jadi naon? Hayang jadi duit 100.000. Langsung pun 200.000. Oh, kemarin. Sok, capek nak jauh Indianya nih. Purcang kahahe. Ayo. Purcang kahahe. mung cekai. Aku purcang pakai jahe. Kamu boleh pakai jahe. Aja. Yuk. Maju nak itu, ayo nak dia ta. Sieun. Lain. Tong era Kurang keras sok sekali ini. Sok. Purcang kahahe. Mung cekai. Aku purcang pakai jahe. Kamu buat pakai jahe. Aja. Abdi hayang hadiah. Abdi hayang hadiah. Hayang acis. Acis. Tuh, saya jadi. Jarak. Astagfirullah. Aduh, Gusti Aduh.
Ari nuju sulam tong kamu tanah tong kemana-mana tuh jadi nu keluar negeri. Tapi da ieu teh pangeling jang urang nih. Pangeling jang urang ieu teh. Sok karunya ti daripada stres ieu. Ini sekedapnya kieu di pasihan acis kayak di sini nih. Sini nih alhamdulillah nuju sueur jobna bagi-bagi hadiah. Sok ngajajar. Tadi dia saja. Ayang teh. Aku udah digoyangnya. Sok. Was-wasi. Goyang, Goyang. Tapi beneran nih jadi duit. Gua yang sadayana. Ayo. Terus kumaha kan dia ulang kali? Atau satu nuhun kasep, satu nuhun. Aduh. Alhamdulillah sini nih biasa ngebaginya di dia mudah-mudahan berkah sehingga dosa manggung apa? Baiklah panuhun kekurang kali ya.